Di dalam Quran itu kalimat rumah itu disebut 3 kata oleh Allah. Yang pertama bait, yang kedua dar, yang ketiga maskan. Nanti ibu bapak bisa dilihat yang paling banyak disebut rumah di dalam Quran surat Ibrahim. Nanti cari aja di Ibrahim. Kalau kita berbicara rumah itu ada di Ibrahim. Yang akan kita bahas adalah Quran surat An-Nahl ayat 80. Wa ja'alallahu min buyutikum sakanan. Karena kan kita judulnya rumahku surgaku. Jadi ibu bapak kalau membahas rumah surgaku harus tahu dulu hari imah teh naon lah gitu. Karena saya nggak bahas rumahku surgaku arpek itu baroga imah. Ya, gitu. Karena apa? Karena di Quran salah satu kenikmatan yang paling besar itu adalah manusia punya tempat tinggal. Awas bu, jangan dianggap enteng. Manusia yang tidak punya tempat tinggal itu akan mengalami sebuah proses kehidupan yang dia itu akan liar. Tong boro-boro jelema sato wae di kanangan mah liar. Dan dia tidak akan mendapatkan kehidupan yang bagus. Kenapa? Karena ternyata Quran menyebutkan bahwa surat Ibrahim, masih Ibrahim ini, bahwa ternyata kenikmatan yang paling besar adalah bapak dikasih tempat. Maka tanggung jawab seorang suami kepada istri adalah apa? Ngimahan, lain meuli imah. Kabe beda kendunya, ngimahan jeung meuli. Ngimahan mah rek meuli rek ngaji. Atau mungkin dia ngontrak. Kenapa? Sampai meninggal dua-duanya ngontrak, Bu. Dua-duanya ngontrak, sampai dia berubah. Ngancit ngantunkeun can gaduh bumi nyalira, ngontrak we. Ada itu, tapi yang paling pokok apa? Yaitu karena dia diberikan tempat tinggal. Tenang naon ngontrak daripada boga sorangan tapi rudet, mending ngontrak we tapi tenang. Ya. Sabut 1 bulan cuma 500.000 katanya. Daya pengeluaran deui nu naon eta we. Urang mah gede imah sabaraha Bu pengeluaran sok tinggal. Sakapeung gegebegan boga imah gede teh. Naon sababna? Sabab ngurusna wae eta teh teu enteng. Mata aya nu gaduh imah gini 18 pantona. Ngarek sare haben we mikiran panto. Nya. Cek salakina teh mah itu panto luhur atos ke urang tingali heula jereg salakina teh ka luhur. Ari anu ka ditu keluar atos dikunci ke urang tingali heula jam 2 kerek bisa sare. Naon sababna pantona loba teuing. Aya deui nu imahna hiji, anu pantona hiji eta mah tara reup jam 7 geus sare. Naon sababna heuda teu kudu dikunci dengan hiji-hijina. Di mana rek ngabangsat paling maok manehna kan gitu. Karena apa? Karena memang tidak ada jaminan kan? Tidak ada jaminan. Makanya Quran menyebut 3 poin, Pak. 1 al-bait, yang kedua ad-dar, yang ketiga al-maskan. Itu artinya rumah. Secara terminologi bahasa begini Bu ya, Pak. Ketika seseorang itu ketika dia aktivitasnya penuh lalu dia pulang ke rumah dan itu adalah bait namanya. Oke ibu bapak lamun di ayam mabit itu artinya istirahat di sana. Karena apa? Dia mengistirahatkan seluruh tubuhnya dan pikirannya dan dia pada waktu itu masuk rumah. Mata Rasul nyebatkeun kieu, imah mah kudu jadi tempat istirahat pikiran jeung awak. Kenapa? Karena kan sekarang banyak yang sudah tidak betah di rumah, betul kan? Jadi lamun asup ka imah teh rudet. Ya, keluar ti imah tenang we hidup nanti. Maka taraf dia jarang pulang gitu. Kenapa? Karena dia tidak senang berada di rumah. Berarti kalau dia tidak senang berada di rumah, berarti di rumah itu ada masalah. Itu ada masalah. Aya anu konsultasi ka sim kuring, eta mah lamun uih ka bumi, migren sakitu we. Canak we balanya cager migren teh. Jadi itu amun uih we ka bumi Bu. Jadi cenah Ustaz abdi mah mun ka panto teh jo langsung jo migren we cenah sirah teh. Jo nyeri sabelah. Begitu keluar dia we cenah teh mah jo cager we. Kenapa? Berarti di jero aya naon? Ada penyebab migren begitu. Saha? Salakina ngahulang. Jadi meninggal salakina teh jo nyeri sirah we sabelah.
Nah, kenapa? Karena emang yang paling pokok bukan rumahnya, siapa yang ada di dalamnya, itu sangat pengaruh sekali. Makanya saya akan menerangkan rumah dalam tipe rumah dalam kajian psikologi, begitu kan? Bukan dalam kajian ininya. Karena ada surga banukan itu nama bu, kayak genuturkeunnya. Yang pertama adalah al-bait. Bait itu tempat istirahat. Ibu mengistirahatkan, bapak mengistirahatkan tubuh, maka pulang ke rumah rebahan. Jadi kalau ada suami istri pulang ke rumah lalu dia merebahkan dirinya, itu artinya betul rumah sebagai bait bagi dirinya. Nyaho di luar teh kalimat yang istirahat, di jero imah teh ngaton dititah deui atuh ira istirahatna. Ya, ibu coba mau kapan istirahatnya? Kalau datang ke rumah dia langsung aktivitas lagi. Rumah itu kan harus seperti itu. Udah murang kali puntennya mun budak punya poe minggu tong dibere PR. Tong dibere PR budak mah. Naon sababna? Sabab engke poe minggu teh keur naon? Keur ulin eta teh. Budak teh kan ti Senin nepikeun ka Sabtu diajar, poe minggu dibere PR deui jeung tugas. Budak iraha ulin atuh. Mata di Inggris seueur murang kali anu ngantunkeun poe Senin. Itu banyak itu. Di Inggris rata-rata anak 40% meninggal hari Senin. Kenapa? Karena dia ketemu dengan hari Senin beban mental. Karena apa? Beban luar biasa. Makanya gitu bu, lamun aya PR sekolah budak poe Sabtu jeung poe Minggu kerjakeun ku urang, ngarah budak sehat sakitu we. Mohon keun bae moal naon guruna ge moal apalun. Ya, budak teh malahan mah atuhun dia ada PR, ada alhamdulillah ada ya. Oh iya jeung sama aya ya dikerjain budak teh. Ya atuh aya alhamdulillah beres PR nanti desian ku urang teh budak teh jauh ke jazakumullahu khairan kasiro ngeunah teh budak teh Pak. Karena apa? Karena jangan diberi beban. Kan dia sekolah dari Senin sampai Sabtu itu kan dari Senin sampai Jumat sampai Sabtu kan sekolah. Ayeuna Minggu jeung Sabtu dibere deui arek iraha ulina budak atuh. Ya, biarkan dia. Kenapa? Karena itu salah satu teori untuk membuat dia betah di rumah. Kan betah di rumah eta. Di antara penyebab sekarang munculnya Citayam itu karena anak-anak sudah tidak betah di rumah. Sakitu hasil dia ataupun hasil apa risetnya, hampir semua yang diinterview itu korban-korban yang ada di jalanan adalah apa? Karena di rumah dia itu apa? Bermasalah. Ya, maka ibu budak mah di jero imah mah bawa ngomong, tong diomongan sakitu bawa ngomong budak mah di imah mah tong diomongan, lamun diomongan mah betah di imah. So gerak sekolah jol diomongan ku urang teh berebet nama betah atuh, tapi anak dibawa bicara bukan diomongin dia itu. Kenapa? Karena emang begitu, rumah itu seperti dia untuk teristirahat. Kartos bu sok sakitu lah ya. Jadi ngarah cocok jeung ieu jeung arti. Yang kedua ada yang namanya dar. Dar itu artinya apa? Dar itu tempat apa? Dari daro ya duru artinya apa? Dia ataupun berkeliling. Artinya di dalam rumah itu harus ada pergerakan, itu namanya dar. Kalau rumah tidak ada pergerakan, itu akan monoton di dalam rumah itu. Jadi ada sirkulasi, ada yang masuk, ada yang keluar. Tinggal bu aya imah anu tara nampak narima tamu. Da eta teh keung eta besok. Kalau ibu tahu, bapak tahu, rumah yang bakal berkah itu diantaranya anu sok pantona muka wae. Nah pikeun katong boro-boro jelema bu, puting we ararasup. Non datara ditutup gimana? Dibuka artinya apa? Boleh ditutup, tapi begitu ada orang yang datang, itu biarkan sirkulasinya jalan. Itu namanya dar. Dar itu artinya ada gerak-gerak. Jadi orang ada namu, kan anu kieu, cenah tong narima tamu cenah, bisi mawa penyakit anu kitu eta teh. Tungtungna garing dari jero imah teh. Karena apa? Karena dia tidak pernah berinteraksi. Rumah itu harus ada interaksi, Bu. Melainkan ayat penelitian, rumah yang tidak pernah ada sinar matahari itu ada kemungkinan itu akan ataupun akan menyimpan energi negatif, begitu kan? Tidak menyebutkan bahwa itu ada makhluk gaib, tetapi ada energi negatif bakal di sana. Kenapa? Karena tidak ada sirkulasi. Makanya di Quran surat Ibrahim dan surat surat Ibrahim dan An-Nahl Allah menyebut kalimatnya dar. Dar itu artinya apa? Gerak. Ada ibu kaditu keluar, bapak kajero, budak kaditu, lalu kasih itu. Punten, lamun imah teh aya lawangan kira-kira kumaha apa? Kan? Lain eung malah anu asup jeung moal anu kaluar kitu we. Ari eunap teh masa ari eunap teh mah teu ngajamin. Ya, jadi apa? Kenapa? Karena begini teorinya, apa? Begini teorinya. Setiap masalah manusia itu ada solusi karena setiap rumah ada pintu. Begitu aja.
Ya, jadi kedah kita muter gitu ibu keluar, kayak bapak keluar asup, gitu. Tadar namanya, ada gerak. Kenapa? Quran menyebutkan, yaitu surat Az-Zariyat, manusia yang tidak bergerak maka dia akan sakit. Jadi jalmi mah kudu gerak. Sarua di jero imah ge kulah monoton, harus ada pergerakan. Kabayangku ibu, rumah tangga 24 jam ngaharuleng. Coba cobian gerak ngaharulang we butnya lala salaki ngahulang, pemajikan ngahulang, budak ngahulang, da moal betah di imah ge akhirnya apa? Ya dia akan cari tempat untuk dia bergerak. Akhirnya apa? Ya karena tidak jalan otaknya. Itu namanya dar di Quran, ya. Itu ibu harus bergerak. Lihat Ashabul Kahfi, Pak. Ashabul Kahfi itu ditidurkan oleh Allah berapa? 309 tahun. Tapi kenapa begitu bangun dia sehat? Karena digerakkan oleh Allah. Wa nuqallibuhu datal yamin wa datal shimal. Oleh Allah digerakkan ke kiri dan ke kanan untuk menunjukkan rumah yang tidak ada pergerakan di dalamnya itu akan ataupun apa? Itu tidak akan sehat, dan di rumah itu akan jadi broken home namanya. Tartos lihat tamu sok bu tampi ari sakirana teu naon malah ieu meni ulah kata kahanjangan teh malahan lain batur nu nganjangna teh dulur diulah teh dulur ge ganjang buka pantau nah sok ngarah sirkulasinya bagus ya begitu punten punya lasan senang ieu mah bisi ibu gaduh bumi habeuna dikunci gitu bikin ka tong boro-boro jeleman masuk nepikeun ka beurit we teu bisa asup. Ya, ibu ameng ka rorompok beurit kucing asup sing goreng. Naon margin da molong we panto teh. Molong we. Nah usad da kahijina mah diheseng nutup di kitunya. Sabab budak teh kitu we pagemut. Eta COD enon jenih da eta teu eureun-eureun atuh. Eta bangsa pengiriman paket da teu eureun-eureun atuh. Naon sababna da di jero imah loba jelema jadi kitu tah. Wa dugikeun karek sare we masih kena anu ngatrok sakitu we. Deseng teh kumaha engke nu pang akhirna asup ka imah saha usah lucu mun panaon acara apa wengi jadi we kenapa makanya begitu bu awas rumah kalau tidak ada pergerakan itu nggak sehat. Yang ketiga Quran menyebut maskanun itu artinya apa? Sakana itu artinya apa? Tenang. Jadi rumah itu adalah tempat untuk ketenangan. Makanya orang miskin atau orang tidak punya disebut miskin. Kalau orang pulang ke rumah lalu tidak tenang, berarti rumah itu tidak sesuai dengan maknanya. Orang itu pulang ke rumah, makanya ibu, bapak, Rasul kalau beliau sedang ataupun sedang apa berhadapan dengan orang-orang musyrik, beliau kalau sudah tidak kuat di luar pulang bu. Pulang ke rumah, di rumah itu dia jadi tenang. Kenapa? Karena Rasul mengatakan wali maskanan katanya, dan setiap aku punya masalah aku kembali ke rumahku dan aku menjadi tenang. Kenapa? Karena rumah disebut maskanun. Imati balik di jero rudet balik keluar jadi tenang. Jadi tibalik ieu teh nya ayeuna teh disebut tibalik bu ayeuna teh. Jadi mun asup ka imah teh jadi tenang. Naon? Jadi jangan rudet atuh Pak. Rudet jeung bojo, rudet jeung salaki, rudet jeung budak. Ya, can kudu nagih. Wah, pabeulit. Kamu nu loba hutang ka aya di imah. Anu nagih kudu aya. Karena itu, rumah itu namanya sakana. Makanya orang miskin, itu disebut miskin karena hidupnya lebih tenang dengan dibandingkan dengan orang yang kaya. Tenang nu miskin. Aku ibu bisa terpercankan tara mikiran oli da teu boga mobil lagi ya tara mimutan naon bu miskin mah wah gitu asal nu penting mah orang miskin itu begini bu cara berpikirnya hari ini saya makan besok terserah Allah itu pikiran orang miskin sakapeung jelema beunghar mah kieu ayeuna keur dahar wae geus mikir isuk besok itu ieu ge can tamat tuangna teh Pak geus mikiran keur isuk teh ari isuk urang rek tuang di mana pan ieu ge can tamat daharna ge atuh. Nah itulah kadang-kadang seperti itu. Makanya orang tidak punya itu lebih tenang. Saya pernah cerita begini. Jadi pejabat dengan jadi rakyat itu beda. Terkadang jadi pejabat unggal peuting ngimpi di udag KPK. Wah udang sore teh ngoprot kesang atuh. Naon sababna gegebagane naon da unggal peuting ngimpi di udag polisi jeung KPK. Ternyata jadi rakyat dia unggal peuting ngimpi di udag bidadari. Hudang sarete bu senyum Pak kemudian bahagia sakapeung hudang sarete mani wajib gerak. Kenapa bu? Karena dia bermimpi karena dia seorang pelarat tetapi dia mimpinya di udag bidadari bu
jadi istri pejabat tapi unggal penting ngimpi diudag-udag KPK, tapi jadi istri rakyat unggal penting ngimpi diudag pangeran. Enak mana? Enak nu mana? Kan? Enak nu mana? Tinggal. Are naon geus kabayang we ngimpina bakal enak, tapi nu ieu kusabab diudag wae ku eta Bu, dan ieu teh hayang sare atuh. Naon sieun kaburu ngimpi, akhirnya jam 2 jam 3 ngimpi ada nembe sararena teh. Nu ieu mah jam 6:30 geus tibra. Karena apa? Karena dia ingin cepat bermimpi. Ternyata itulah yang disebut dengan ketenangan. Tenang berbeda dengan senang. Orang yang senang belum tentu dia tenang. Nah, itu 3 kalimat. Persoalannya adalah rumah kita yang mana? Silakan Pak, mau disebut bait, mau disebut dar, mau disebut maskanun. Yang penting kata kunci itu ada. Tetapi Quran lebih dulu menyatakan ada 5 tipe manusia dengan karakter yang berbeda dan melahirkan manusia itu. Untuk hotel gimana Pak? Itu fasilitasnya lengkap. Ibu Bapak ingin apapun tinggal apa? Tinggal klik. Kemudian di hotel kita bisa apa? Bisa menikmati apa segala apapun ada, tetapi jangan dianggap enteng. Hotel bukan milik kita. Begitu kita check in mungkin masuk, begitu check out kita tidak ada urusan dengan itu. Tuang naon yang di hotel tinggal pesan gitu kan. Rumah yang di dalamnya selalu fasilitasnya disiapkan. Engke ngalahirkeun budak-budak nu dibanja. Budak nu dibanja biasanya sok gede amak. Kartos. Kade punya sakedik ya. Tong nuturkeun ka hayang budak. Tapi tuturkeun pikiran budak. Mun budak kahayangna loba dituturkeun, budak teh sok dimanja. Lamun dimanja engkena sok mawarudet. Di mana eueuh sok ngalawan, sakitu. Tuturkeun entong nuturkeun kahayang budak, tuturkeun pikiran budak, sakitu we. Tapi di hotel mah dituturkeun kahayangna sakitu. Sok ibu bari pesan naon kan datangnya. Naon sababna dituturkeun kahayangna. Padahal tidak semua anak ingin itu, tetapi pikiran kita yang tidak masuk. Awas Bu, murang kali anu dimomoy kos di hotel nanti lama-lama dia bakal melawan orang tuanya. Di mana teu cocok? Kan orang gesaminya sok protes kan Bu, kanu naon kanu ngajaga anaknya. Nah cenah ieu bet we, nah ieu bet kalalotor karena apa? Karena kita merasa dibayar. Jadi rumah seperti di hotel itu adalah semua bisa dibayar dengan uang. Nah pikeun ka budak hayang naon lagi ditedunan ku urang ngan engke si murang kali capek kana otak ka urang. Kartos sok tinggal pas seureun murang kali nu kitu Bu. Naon da ku ibu atuh dimanja teuing, ku bapak dimanja teuing sagala ditedunan, jadi we jangar ka urang di mana eueuh ngalawan budak nu kitu mah sakitu we. Mata tuturkeun ka pikiran budak, entong nuturkeun ka hayang budak, ngarah teu siga hotel. Kumaha Ustaz contona? Sok kieu punya ieu, urang contohan Pak. Dia telepon. Pak, hoyong nyanak motor ka sakola teh. Budak hayang mau motor ka sakola. Budakna geuletik keneh atuh Bu. Kerek kelas 2 sanawiyah, kerek 2 SMP, make motor hiji can boga SIM, nu kadua kudu ka jalan raya. Awas Bu, tinggal heula. Ieu budak teh hayang bawa motor atawa aya pikiran nu lain. Saya tanya, "Kenapa Dek mau bawa motor?" Kan belum waktunya. Da teu aya nu ngajajabkeun, berarti tuturkeun pikiran budak. Lain kudu disiapkeun bawa motor, tapi siapkeun anu jajab budak teh, tapi pikiran budak ngaranna. Kartos teh rada gampil teh Pak dicontohanana kan. Nah neng hoyong nyanak motor da teu aya nu jajab, berarti budak lain hayang mau motor tapi eueuh nu jajab. Ibu bapak siapkeun nu jajabna, mau hayang motor deui moal sok. Nanggu urang juluh kieu, "Oh iya ya, mau motor apa kamu? Nanti ayah siapin, nanti bunda siapin." Engkena anggar we sakola moal jalan geura sok. Moal budak bakal motoran engkena. Sok hiji deui.
budak kelas mana budak atuh 3 tahun hayang HP hari budak 3 tahun saha babaturanana weweaan jeung saha atuh ya FB can boga IG can boga tapi budak teh ngadat hayang HP lain hayang ternyata si anak apa dia tidak ada teman tidak ada teman lalu dia apa paling budak mah hayang game teu kudu dipangulikeun HP ibu HP ibu nu bapa anu aya engke naon cenah muka naon eta pikiran budak sakitu budak 3 tahun dibere HP ngagantung di dia geura sok keur naon na bisi komunikasi naon pan dia naon budak lagi kurang di naon di akod maknya dibere HP kenapa pikiran anak bukan ingin HP tapi ingin apa batur lamun budak batur naon pasti main game sakitu jadi naon siapkan ku ibu dina HP game keur budak sakitu maksudna mah nya oke jadi budak anteng urang anteng budak anteng gitu kan pan araranteng di imah teh nya jadi mau apa saya gitu nah usah mau apa saya apa naruh ka HP duanana jadi pikiran budak beda jeung kahayang budak sok ibu sok hoyong naon mayu kacaroge nyariosna ibu sok hoyong naon sok nyarios sok sigeureun jarang ditedunan ku salaki naon sok nu sering hoyong naon hoyong shopping sok ditedunan dara da sebetulna lain hoyong shopping na hayo pikiranana naon geura sok taros da ibu lain hoyong shopping sebetulna mah hoyong sagala aya dina pikiran teh ieu masalahna mah dina pikiran ibu lain hayang shopping na ngana di mana butuh aya sakitu nang ku sabab eueuh di mah jadi kudu balanya sakitu eta teh dan daerah teh nya Bu hasilna pikiran bapak teh naon atuh cenah bet hoyong ieu tah kitu tarosna kade Bu teu setiap salaki aya kahayang eta teh kurang ditedunan tanya heula dina pikiranna naon kenapa ada kemungkinan ibu tidak tahu pikirannya jauh ngamek buat ibu lamun pikirannya dituturkeun Pak itu akan mudah kenapa itu yang pertama jangan dibikin hotel kenapa hotel selalu diukur dengan uang dan hotel selalu dia itu dimanja itu yang pertama kemudian yang kedua baitu kal mustasfa rumah seperti rumah sakit rumah sakit rumah kan santu sadayana garing rumah sakit usah di rumah sakit anu garing lain di rumah sakit aya nu sehat atau gering kabehanan sanu ngobaran Pak, aya dokter, aya perawat, eta gini, anu dagang pan teu garing sadayana. Di rumah sakit ada apa? Di rumah sakit ada dokter, ada pasien. Nah, begitu. Tidak semuanya orang sakit di rumah sakit. Ngaranna rumah sakit padahal di jerona mah sagur aya. Ya. Kenapa Bu di sana ada apa? Di rumah sakit, al-baitu kal mustafa, ada rumah seperti rumah sakit apa? Di rumah sakit, pasien punya jasa. Cek dokter lamun teu diubaran ku abdi moal cager cek pasien lamun abdi teu gering moal boga pasien nya coba ibu saha cing anu berjasa di lamun anu gering jeung dokter anu berjasa Pak anu gering jeung dokter saha lan cek dokter lamun teu ku abdi mah cenah moal cager si pasien mun atuh aya pasien abdi cenah moal bisa ngubaran tuh jadi masing-masing punya jasa naon sabab karena dia masing-masing merasa bahwa dirinya punya peran padahal susim kuring rumah tangga yang masing-masing ada peran seperti itu nggak bagus itu maksud saya adalah apa karena dan manana aya jasa ibu apa jasa bapak ada jasa anak juga ada entong cenah tinggal tempo budak pinter tuh turunan bapak nya budak nomor 3 parengkingna leutik tuh nya eta mah ka mah tuh jo gitu ari tempo belat ka pamajikan ari tempo pinter ka salaki tadi balikan ku ibu tempo pinter budak ka salaki ada ka urang tempo belat budak ka salakina enggak Bu duana ge nangin urang atuh nami aku we budak anu belat jeung nu pinter nage dalin budak batur atuh siapa budak urang mikir cenah lieur cek salakina teh keun bae mah dan nangin duaan tuh menyari mamah liur dari bapak itu kudu duaan nah liur eta teh kenapa Bu ini rumah seperti apa rumah sakit artinya antara dokter dengan pasien masing-masing punya jasa makanya saya ngomong di mana-mana
lamun sa Jawa Barat sarehat sadayana ibu bapak bakal ngaharuleng tah mata ku Allah teh aya nu teu damang aya nu sehat ngarah naon ngarah muter eta teh kapehan ku simkuring ku sa Jawa Barat di sarehat ieu dokter ngaharuleng atuh ya. Kemudian perawat dan rumah mah ataupun kemudian apa apotek tidak akan laku. Kenapa? Daya nu gering ieu teh ka jelema teh kabehanana sieun garing ieu teh. Jadi kieu tinggal Bu papeulit ayeuna saurna ayeuna naik deui Covid. Saur simkuringkeun bae cenah naik karunya. Kamari geus turun dalila ini cenah naik deui teu nanaon. Teu nanaon Bu asal ulah-ulangkeun we sakitu. Nya, keun bae batur mah. Subuhun ubu lamun ibu keuna jeung bapak da gampil da moal kapangin moal simkuring tinggal witan kopi dugikeun ka ayeuna alhamdulillah can pernah teu kapot solusi positif acan dugikeun ka ayeuna hampir 3 tahun kopi alhamdulillah simkuring aya nu kieu jamaah ustaz meni hebat cenah jagoan lain jagoan teh di swab sakitu we nya teh di swab moal kapangin moal sakitu we ya ayeuna barusan informasinya naik lagi katanya teh keun bae karunya cenah naik malahan ayeuna teh cenah kawi aya virus nu anyar incu tina delta nu kamari kemarin kan menikah omikron dengan delta jadi we delta sekarang delta punya lagi virus yang baru jadi ayeuna teh geus incuan nya urang doakeun we cing sakinah mawadah warahmah teh beres-beres karena naon di baloster atuh ari teh beres keneh mah nya di booster ngarah sarehat cenah ngarah jarajag ayeuna anu tos 4 kali 8 kali di booster masih keneh keuna Bu masih kena. Kemarin saya dapat informasi ada yang sudah berapa kali katanya, tapi sekarang masih dirawat karena dia kena lagi. Sudah di booster itu katanya. Alhamdulillah. Nanti di swab mah, alhamdulillah. Itu kaparahan nih. Ya. Ulang doakan ibunya, mudah-mudahan ke pengajian hari rindu. Ustaz masuk doa teh kitu we. Ibu cing paranjang iswa paknya. Cing paranjang iswa aslina. Sabab naon? Lamun ibu bapak geus teu araya anu sumanget nyiar ilmu agama Allah teu eureun sakitu we. Agama Allah eureun Pak. Karena ada semangat ibu bapak yang ngaji, ini agama Allah tetap hidup itu. Maca sok insyaallah. Urang ciri doakeun ayeuna nya. Nomor 2 naon? Al-baitu kal rumah sakit. Yaitu apa? Masing-masing biarkan aja budak pinter nu urang nya budak bodoh nu urang keneh tong ngarasa boga jasa ieu mun asa boga jasa urang cenah lamun teu ku abdi mah cenah moal beres tah eta tah hirup kitu teh sok eta teh sok naon sok teu bener. Yang ketiga al baitu kasu ada rumah seperti pasar. Hari pasar kumaha? Itu rame kumaha ibu kan aya anu ya mun teu daragang kan saricing teu rame kan di pasar itu ada pembeli ada penjual. Kenapa? Antara pembeli dengan penjual itu masing-masing menjaga harga diri. Sok tinggal ibu mun rek nawar Pak ya sabaraha 10.000 cenah 8.000 cenah moal cenah 10.000 mah abdi ge moal teu 8.000 mah eta tinggal duar duanana. Kenapa? Dia mempertahankan ataupun harga dirinya. Enggak boleh seperti itu. Ibu sabaraha 10.000 atuh 8.000 we Pak mangga beres gitu entong naon entong bersih tegang di 8.000 sakirana kaharti itu aya batian beli ku urang. Naon da moal jadi moal peragi meuli eta da simkuring enggak apa lagi. Da ibu-ibu mah kitu geraja punya enggak barang ditawar sakitu we. Banyak dapatina gitu leutik atuh eta teh atuh teu badag babetina teh tapi nepikeun ka aya jordar nawar barang nepikeun ka teh jadi meulina ari biasaan geus 1 kilo. Nu masyarakat teh gini masyarakat peuyeum haben we maksudna peuyeum teh nu ieu mah rada asem cenah cobi nu palih deui cenah asaan ibadah dia. Nah emang ieu mah cenah asemna kieu cobi nu palih dia terus ya aya 1/2 kilo eta di asaan. Sabaraha cenah mang ieu eta cenah ayeuna teh nuju awis 18.000 cenah cenah 18.000 kamari di abdi itu 13.000 atuh kumaha ibu cenah moal meuli geus nya enggak 1/2 kilo di dieu atuh ya
Kenapa? Karena terkadang begitu, Bu. Sekarang juga kita apa? Ustaz, apa efeknya? Anak seperti di rumah sakit itu tidak akan bagus. Kenapa? Anak yang lahir dari seperti rumah sakit, maka dia akan melahirkan masing-masing punya jasa. Itu si budak akan terjadi ambiguitas psikologis. Apa ambiguitas psikologis itu? Si anak tidak jelas. Ini ada, saya anak siapa tuh? Hari pintar diaku ku sarea, hari belat diangkat ku sarea. Kasih budak saya ketinggalan di sana. Bapak teh ngaku, sana lain turunan bapak. Da papa mati itu turunan ti Ciamis mah paling ter. Nah ieu mah sana ti soreang, oh gitu grabu. Nun urusan anak si Amis yang soreang sok. Nah sana turunan ti ditu sana eta mah ti Majalaya, mah da karya. Nah ari ibu kan itu budak urang. Dia anak seperti apa? Ambiguitas psikologis. Kalau dia seperti punya jasa. Dan yang ketiga, kalau anak ataupun kalau lahir dari apa rumah seperti pasar, itu artinya apa? Mempertahankan harga diri. Saya pernah ditelepon, ada anak yang narkoba. Dia telepon, Pak Ustadz, pangyanakeun pun anak. Sok cobi di mana nuju di kosan sana kunaon katawak senapun anak nuju ngaleueut jeung rerencanganna tilu kenapa teu dicana ku bapak isi Ustaz atuh cenah manya abdi boga budak kitu tah tinggalnya apa Bu begitu datang ke sana si murang kalina alim uwih da gak mau kenapa bapak mah ditempo kieu teh di aku tempo si tetes na ranking alusna daratan duanana jeung indung bapana ada tempo kieu teh di aku tah ieu Bu akhirnya apa si anak sampai dia berbulan-bulan tidak mau pulang ternyata dari 3 anak itu begitu orang tuanya datang malah anu kadua mah digabung ku indung bapana si budak dia ceurik dugikeun kaina liren Bu tah kitu. Jadi awas Bu, murang kali teh keluar ti imah urang teh aya naon eta teh lain imahna anu teu agreng ngan di jero imahna kaitu gitu. Ini akan ada yang seperti apa? Seperti pasar. Eras jeung wesna ku bunda aya mah eras namanya budak yang harapan budak kieu. Akhirnya apa? Anak jadi seperti itu. Itu adalah rumah yang melahirkan dari seperti pasar. Tidak boleh menjaga harga diri kita. Keun urang duanana hartos Ustaz nah hubungan ka dia dati dia Bu masalahna ieu dati dia sebetulnya urang mah aya masalahnya ibu aya masalah teh jeung saroge teu ya dan masalah mah turunan jadi dalam rumahnya seperti apa yang keempat al-baitu kal madrasah ada rumah seperti apa sekolah di sekolah ada pendidikan ada guru ada murid tetapi awas Bu anak tidak ada tanggung jawab ketika di sekolah melahirkan yang dia ketika keluar dari sekolah dia tidak merasa ada pendidikan da abdi mah guru teh di sekolah di luar lain si murid pun akan sama saya itu merasa digurui kalau di sekolah di luar tidak makanya banyak orang yang dia itu di luar sekolah dia nakal kenapa karena tidak merasa digurui da teh teu nyambung kan sekolah mah kitu da abdi mah tanggal di sekolah hungkul di luar mah teu lain murid abdi tah eta kitu teh madrasah nami seperti sekolah. Sekarang ada kan rumah begitu kan? Ada di rumah kurang di aku budak teh. Ada tempo di luar henteu lain budak abdi eta mah. Teh seperti baik biasa. Di rumah itu ada pendidikan oleh orang tuanya. Dia diajarkan adab oleh orang tuanya. Tetapi ternyata begitu anak ada masalah di luar, semua tidak tanggung jawab. Ini yang disebut dengan al-baitu kal madrasah. Ada rumah seperti sekolah. Gurunya ada, muridnya ada, proses belajarnya ada. Tetapi ternyata di luar sekolah itu liar semuanya. Lalu Ustaz, rumah yang terbaik seperti apa? Al-baitu kal masajid. Rumah seperti masjid. Nah, ini yang tadi nyambung baiti jannati, yaitu rumah seperti masjid. Di masjid kumaha Pak? Bu, di masjid aya nu Pak. Siapa? Tara di masjid. Di pasar mah aya pasar ya, di pasar di hotel bisa guntrang naon sababna mungkin dia beguntrang dengan office boy dengan pak ataupun dengan manajernya sobinya di sekolah sok aya dengan kolotna nuju ngalawan ka guruna da teu ngeunaheun budakna dikieukeunnya kemudian apa di rumah sakit aya komo geuningannya tahun 5 bari rek dipariksa gabunnya daftar ti jam 3 subuh dipariksana jam 5 sore. Oh, tapi ngaramuk atuh sawareh mah nya. Tuh, tapi di masjid aya teu? Teu aya. Di masjid aya nu guntrek. Walaupun berbeda akurnya. Da simkuring yakin ini jajaran payun da barareda ieu teh. Tapi di dia ciri gegel teh.
Ya, aya nu salat tinggal Bu, aya nu salat kikian, diantepkeun bae. Da mungkin dia punya adalah aya nu kieu, biasa we, tak sugan silih gegel kana curug. Ya, eta mah pan aya nu salat kikian attahiyatulillah wassalawatu wathayyibat ngeunaan belah katuhu da kikian we ditewak geura. Ditewak di kieu, atuh pugul da ditewak belah katuh kikian pindah ka dieu attahiyatna. Ya, dia teh mun dasar kalua pikireunna teh sarua abenya yang utak-utakan. Dia teh ditewak di kumaha kenca geura. Nah cinta teh salat kecil tewak curug atuh keun bae. Nang kusabab yang geus duanana teh bisa naon Bu, akhirna apa? Mikir kumaha sangkan beta utak-utakan keneh. Akhirna pilah kana sila kikian atahiyatna. Moal aya di masjid mah sok tinggal. Ibu di Masjidil Haram dan subuhnya pakai as-salatu khairum minan naum, tapi salat subuhnya tidak ada kunut. Tuh, biasa we atuh. Nya, ari naha tempo di dieu lamun imam teu make kunut jadi ngamak di ditu ge teh naon atuh. Nya. Kenapa? Karena di ditu ge teh naon atuh. Kan urang di Masjidil Haram Masjid Nabawi kan begitu. Enggak ada kunut. Nah, dia jadi tumon awas mun teu make eta maksudna. Lain madhab ieu. Kenapa jadi begitu? Ari di ditu ala lakur geura ari apaan pindah ka masjid ka urang jadi kieu. Kartos teu. Ya usah dari ditu mah mayar atuh Ketika dia mah gratis, nah gitu. Bukan begitu. Di masjid ada apa Bu? Yang pertama, di dalam masjid ada doa, betul kan? Masuk masjid ada doa apa? Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Keluar masjid ada doa apa? Rumah seperti masjid ada doa. Keluar bumi didoakan ku bojo, keluar bumi Bu didoakan ku caroge. Nah gitu. Budak rek angkat didoakan ku indung bapana. Ieu mah budak ngalaleos di para rugu. Ya. Iya cacing laleos ya gitu Pak bade ka mana duka cenah duka rek ka mana cenah rek nuturkeun nu syukur lah bapak rek ka mana tuh cing puguh cenah teu baratah di mah ari torojo rek ka mana bapak teh urang ka rek ka hareup cenah tuntuna kumaha aya RT Pak Bu ari bapak ka mana duka Pak RT cobian we pilarian da tadi nyareusna teh ka payun payunna mana da payang atuh singali coba Bu kalau ibu angin doa enggak ada doa di dalam masjid ada doa keluar masjid ada doa. Di masjid mah aya imam laresnya. Di jero imam aya saha imamna atuh ting jelas. Ibu cing saha imamna di jero bumi eta teh supaya nanti bisa disatu instruksi nanti. Ketika imam ruku mereka ruku semua. Ketika imam sujud semua. Ieu mah teh jelas di jerona atuh. Kasalaki atuh ka bapak teh nurut, ka indung teh nurut. Naon sababna teu jadi imam, teu aya imaman di jerona. Jadi masih murang kali teh liar tidak jelas. Abdi mah teu tiasanan kok dapun lancik anu nengtukeun ieu mah jelas engke teh instruksi dari apa dari suaminya kalau begini mangga we kapun lancik cek pun lancik mangga we kapun bojo jadi ngahuhun jelema teh sahan mutuskeunana harus ada imam salah digimanain Bu Pak kalau imam salah salat digimanain ada nasihat imam salah Bu ibu-ibu kumaha ngeprok. Kalau bapak-bapak apa? Subhanallah. Buat apa Ustaz? Ngarate noyot teuing imamna. Naon sabab namanya imam hitut diantep atuh. Eta sakitu hitut mah geus ngeuek eta di jero masjid. Keukeuh we naon asina moal kaluar naon daerah mah imam hitut. Ku ibu teh benyeh. Ustaz ini hitut. Mun sana sakedik asina sakedik da bau atuh cenah. Mun ada musugan teh ari sakedik mah teu batal atuh Ustaz. Mangga lungsur cing anu batal jadi saha? Nu batal saha? Tadina imam hungkul lainna jeung ibu dan nanya Ustaz kitu teh pan jadi batal duanana. Tuntunan nu lain teh nya Ustaz hari itu teh jadi kapehanana batal. Tong milu batal atuh imam batal mah. Karena imam sana keluar nyalira. Engke begitu ibayu masuk ibu posisi. Suami ketika tidak ada ibu posisi jadi imam. Betul kan? Data aya di bumi, kamana saroge nuju angkat, yos aya naon maka abdi we. Tuh, eta jelas eta teh. Ta imam ge lamun batal kitu. Nah ibu teu tiasa senda kedangan tos adalah saroge abdi cenah. Iraha uihna ge 4 tahun deui atuh dah ayeuna keputusanana. Manyang mau ngadaguan 4 tahun deui atuh putus ka deui ibu. Begitu sudah tidak ada, siapa lagi yang akan jadi imam? Ketika ibu tidak ada, di rumah siapa yang menjadi imam? Sampaikan kepada anak. Pesennya beuh mamah jeung bapak teh aya aja. Pesen kade bisi aya naon pang nanggulangikeun. Artinya terjadi sirkulasi komunikasi. Itulah yang ada di masjid. Beres salat Bu, lamun aya masalah ciri wartosan tina beres salat naonan.
beres sholat di masjid nah zikir dia subhanallah alhamdulillah Allahu akbar eta nyambung sadayana. Beres sholat sakapeung cili gabruk leresnya di masjid mah nikmat sakitu we. Matak di masjid mah nunutan teh geunah. Naon sababna? Santai ka dieu Pak tuh di masjid mah. Aya geuningannya sabu caroge tara bisa bobo di bumi mah. Selalu ke masjid jauh sare. Kenapa? Tenang dia itu. Berarti ibu bapak harus menciptakan rumah seperti masjid. Ada imam, ada makmum, ada doa, ada nasihat, ada zikir, semua ada di rumah itu. Kalau ada yang mengatakan, Ustadz, abdi masa teboga imam, kun lancik teh kieu tuh. Ya, akhirnya apa? Ya jebol akan kembali kepada yang 4 tadi. Apakah rumah kita seperti apa? Apa hubungannya? Maka ibu, kalau rumah seperti masjid, maka dia masjid mah pi surga. Lamun geus di jero masjid pahala hungkul, maka ciptakan rumah semuanya menjadi pahala. 5 tipe rumah itu sudah dijelaskan di dalam Al-Quran. Silahkan ibu bapak, tipe rumah yang nomor berapa itu akan melahirkan manusia-manusia yang berbeda. Keluar di masjid majalmina soleh, bajuna ge tinggal bersih, tara aya nu rawun keluar di masjid mah minimal lamun teu mani wudu keluar ke masjid mah. Jami nu keluar ti imah nu pisurgaeun mah walaupun dia itu tidak tahu, tapi minimal dia itu bersih hatinya, pikirannya bersih. Dan kalaupun lebih dari itu nu keluar ti imah anu surga mah moal loba pikiran anu awon. Untuk itu ciptakan rumah seperti masjid, nanti akan melahirkan manusia-manusia yang baik. Paham sama jana? Tos sakit tuh tong panjang teuing.